Ya rek mere apa moal? Ya ke heula da Tah di Kecamatan Cilencang ya. Kabupaten Bararau ya lokasinya ya. Kan mah sanes di pihak RT, sanes di pihak RW. Kang, banyak itu udah pakai kekerasan. Kang, iya bisi raruksak da bikin icalan teh kayak modal. Apa? Tapi akan lamun gitu wae ku urang bisa digusur bareng teu? Mana heula? Wah, anjing geus ceropot cenah euy. Hese teu mere sok. Ieu warung-warung ieu gua sorangan ieu pesan. Waduh. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Kumaha Mang? Bareng ngopi. Kewela Kang gitu. Ari ngopi mah gampang urusan kadua lah ieu mah. Kieu saya teh di ieu nya ieu teh aya kawakilan ti desa. Mohon. Ieu teh ari sadayana mah atos sadayana atos ka ieu, atos ka naon, atos ka canakan lah ka sapapai. Tapi abi teh ninggal ieu warung nya saurna teh teu acan wae saurna teh gitu. Abi ieu nganyangakeun proposal itu nya. Tapi dina ieu warung ieu teu acan wae gitu. Naon ieu teh ieu? Pakawis naon ieu? Abdi mana me terang ayeuna ya proposal rencana. Iya teh Kang, upami akan hoyong terang mah nya ieu teh abdi teh kawakilan ti desa bade nyampekeun ieu teh kanggo beureun udunan kanggo perbaikan jalan. Bereskeun heula jalan Kang ieu akan nyarina terang sarina mah kita jalan. Heula ariasan anak antum. Iya Kang, eta heula kan punten ieu mah sanes ieu nya sanes keur eta nya muhun eta Kang akan berhak gitu nya. Tapi kan ieu mah sanes masalah naon di video-video gitu Kang, abi resmi Kang ya ieu di desa. Ieu teh naha akang gitu teu acan aya rasa kanggo ieu gitu ngalereskeun teh jalan nu mana ya. Anu di Tonggo. Di Tonggo Kang. Urusan desa ieu anu kabeh apa sorangan ieu jangan dokumentasi ya ke ka lurang ke. Ieu abdi ieu dokumentasi di desa Kang, penting kita Kang naonan gitu kan. Ya khusus mah kanggo Kecamatan Cilencang we Kang da kedah. Dokumentasi pribadi abdi ge bilih ya pada teu aya ti dituna paling. Nya itu nama urang mah meueuh penipuan eda ieu mah nya tak dokumentasi. Abdi eta akan nganaonna kikituan. Ari abdi mah aya hak atuh ti desa Kang. Enggak ada abdi ge gaduh hak. Iya, abdi nganggo saragam Kang kiki Kang gitu kan. Gitu. Dari perkawis jalan mah saterang abdi nya kadahna ge RT, RW nu Mungun kan abdi teh ti RT, abdi ditugaskeun ti RT, ti RW ti desa. Manya atuh desa. Ya kita RT. Akan terang teh silsilahna anu ti organisasi ti mati ti desa kana. Kan pemerintah setempat Kang aya RT, RW jeung desa. Nya kadahna ge RT atana RW anu kadi. Abdi tiasa dilaporkeun ieu warung jalan kooperatif gitu. Eta mah nya akang we eta mah ngomong mere gitu. Ada teh kitu da kedah aya ieuna painten rudat pisan nu warung ieu mah. Nya kitu Kang, jadi urang teh kudu aya kerjasamana masyarakat teh Kang. Urang geus di dieu ya. Anger bener rudat warung ieu mah asli. Ada jangan urang-urang kene. Nah banyak urang make kekerasan atuh ngewa atuh. Eueuh zaman kekerasan. Sok ka dieu lah buru-buru. Kuna Akang ulah main kamera gitu, SMA jangan dokumentasi Kang. Nya atuh da urang mah geus boga hak atuh ieu mah naon kemana ka sekire itu urang bisa ngalaporkeun eta ka ITE. Iya. pribadi. Nah, iya teh bener warung teh kieu teh warung teh. Batur mah kooperatif cek asana teu kudu dipenta nya aya kasadaran. Aya kasadaran Kang. Urang nanaonan atuh dasar sareng abdi mah nya nu dongkap ka warung abdi mah nya ya. Kadieu teh mesa rokok, kopi, perintah ieu dongkap jojo. Eta mah Kang teh heula. Ari masalah kopi mah Kang. Masalah kopi mah eta tenang. Tapi kan abi tugas heula Kang. Pan aya tugasan kewajiban, Kang tugas heula. Ke kewajiban abi naon menanya ka Kang. Urang mah kadinya Kang, nu jualannya di warungnya. Ya rek mere apa moal? Ya ke heula da Tah ieu di Kecamatan Cilencang ya. Kabupaten Bararau ya lokasinya ya. Kan mah sanes di pihak RT, sanes di pihak RW. Kang, banyak itu udah pakai kekerasan. Kang, iya bisi raruksak da bikin icalan teh kayak modal. Apa? Tapi akan lamun gitu wae ku urang bisa digusur bareng teu? Oh, yang itu gitu. Urang ieu surat jelas di desa aya. Jelas aya tanda tanganna desa tuh. Dari surat kieu mah painta aya nama zamanna zaman. Stempel aya resmi. Oh, da stempel ge tiasa da. Teu bisa gitu Kang, teu bisa gitu. Iya aya hukumna Kang. Pami RT Aya RW. hukumna Kang. Pami RT RW painten ka dieu nama nga ku abdi di dieuan ari ieu mah dongkap jojo. Apaan ieu teh aya tanda tangan RT RW desa teh pan. Ya, da eta mah tiasa di ieukeun atuh Kang perkawis nu kitu mah da abdi ge painten
Iya terang mah itu. Abdi mah pami RT sareng RW. Dapat data gede atuh pada lamanya. Dajang maranehna kene mumpung anu nguruskeun. Tahun sakali henteu ieu nu kitu. Perkawis jalan mah abdi ge peryogi diperbaiki ngan pami ari kieu carana abdi teh suka gitu. Kan ari akang. Kan ari abdi mah tadi ge gebrak meja. abdi tadi nyarios lamun akangna baik-baik mah ngobrol lagi gitu. Abdi mau bari emosi. Kan abdi mah henteu malak. Ieu ke heula Kang. Abdi ieu kengeng naon tugas ti RT ti RW nepi ka desa. Akang naha make kitu. Tata surat buktina ta, surat perintah buktina, proposalna. Berarti akangna gitu terpercaya ke desa atau gitu mah. Susah warga teh. Gitu konsepnya. Ieu mah mah kenaon. Akang kena bisa ieu Kang menyukseskan. Halo, ngani ta mah? Abi atuh Kang. Ari akang sok kitu wae. Ya. Mirakan urang maneh. Lain mirakan deh, ieu mah hak pribadi abi ya mah. Bilih aya naon pan abi aya buktos, ieu video. Lain bukti. Lain bukti terang mah ya abi teh name kengeng. Kieu we inti nama kieu we. Akang ieu rek berpartisipasi moal ngajalan ieu. Kan lamun jalan halus kan akang ngeungeuna banyak. Jualan cenahkeun. Nya ieu mah saing akang. Mohon gitu. Biasanya nyokot gancangna kumaha rek mere moal atuh. Sok kumaha hayang kumaha sok. Heeh. Painten abdi mah da kumaha. Pamenu sanes masian mah nya abdi oge. Mata. Ya hungkul kan sidikan. Urang ka dieu warung terakhir di dieu teh. Anu hararese di dinya hungkul. Tiap di pentas sumbangan jang kepentingan masyarakat tara mere. Ya, itu emang sebaraan per warungna emang. Dan tadi target sok saikhlasna sabarang. Tadi target, tadi ngan batur mah lolobana 50 ribuan. Tah kitu. Itu orang mah ente target masalah ini. Ieu sabaraha ente target kan biasa. Nah warung lain mah 50-an. Aku abi kenging 50.000 aya di pasar. Nya cenah kagentian deui nya ai mere mah komo jang kepentingan umum mah. Ieu mah. Ieu we atuh aya nama telepon lah Pak RT na sareng Pak RW na namanya abi percaya gitu. Sok percaya. Ari ieu surat ti mana Kang? Kan ieu ti RT RW mah nya abi kena telepon. Keur naon atuh meureun tugas abdi meureun kedah miwarang di RT RW mah gitu kan. Sedek ieu jelema hiji. Aduh. Oke, udah abi. Ieu masih banget pinter tapi bodoh. Ini ada kumaha abi namanya kenging 50.000 ya. Kan abdi mah tadi enten traktor sabaraha Kang. Sok saikhlasna sabaraha. Ngan traktor biasana 50. Kayak orang taroskeun lah tuh ka istri abi nya ieu pasikeun tong atos gitu. Tukang nicing atulah 50 mah nya jang masyarakat nih. Pantesan warungna sepi da pelit. Da pelit warungna oge nu bogana oge. Pada jadi mata tuh abi di dia warung nih rame-rame. Asa kitu-kitu jaga keamanan oge nya. Jadi mah naon teh gampang. 50.000 aya dipasikeun ka akang-akang. Kan abdi mah tadi kenten Anya mah nitip Kang, pami abi aya nama oge. masikeun. Pami abi aya nama masikeun ngan nitip sing tiasa we ieu mah ngayeukeunan. Naon akang teu percaya Kang? Teu percaya, kita mah geus sarojeng teu percaya Kang. Akang teu percaya ke RT RW berarti gitu. Sing bisa naonna cing urang nanya. Sing tiasa nyanakna. Dicana ku abdi teh tinggal nyandak teh gampang. Ese gitu oge nya. Pantesan sepi warung teh. Lamun kieu mah urang ngeunah. Kanggo hak abi ya. Iya kan Terserah lah terserah di dinya, nu penting da urang ge sarua video. Didoakeun meureun cing lancar usahana gitu nya. Ayo atuh cing gampang nyokot copot teh ku urang. Anjing ada reset meta duit gocap ge goblok. Anjing. Duit mainan si goblok. Wah, seberes si anjing dia mah.